Diwahdiro sareng dipilih anna asmaun sanyana pirang-pirang jenengan Allah tauqifiyatun eta ngadago panguruk sara kada eta nya kitu deui asifatu ari pirang-pirang sifatna pahpat mangka kudu ngaraksaanjeun asamiyah kana dalil sara. Nah, jadi wahdiro menurut kaul muhtar jumhur ahli sunnah jenengan Allah sareng sifat-sifatna Allah eta bangsa tauqifiyah. Tegesna pikeun netepkeunana ngadago kana sumping wartos ti Allah jeung Rasulna. Nah, ngadago kana sumping wartos ti Allah jeung Rasulna. Tauqifiyah teh uningan aya Allah teh kudrat, yen uningan Allah teh as-somadu misalna teh eta teh ngadago tauqifiyah. Tauqifiyah ngadago panguruk sara. Gitu. Tapi menurut pendapat Mu'tazilah mah lain tauqifiyah. Cek Mu'tazilah mah lain tauqifiyah. Teu kudu ngadago wartos ti Allah jeung Rasulna. Itu kudu ngadago wartos ti Allah jeung Rasulna. Tah gitu. Pahpadi samiyah, daina pahpadi samiyah kumargi hasil tauqifiyah maka jenengan Allah sareng sifat-sifatna tos ditetepkeun ku syara eta kudu diraksa. Pahpadi samiyah kudu ngaraksa anjeun kana dalil-dalil sara jadi ditetepkeun masa tauqifiyah. Salat 5 waktu, duhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, geus da eta beusambut tauqifiyun teu kudu diperbincangkeun deui. Wa kullu nasin awhama tasbiha awilhu aw fawid warum tanjiha. Wa kullu nasin jeung ari sakur-sakur nas Quran atawa hadis awhama atawa awhama anu mere sangka kullu nasin at-tasbiha kana saliru awilhu eta kudu nakwil anjeun kana kullu nasin au pawid atawa masrahkeun anjeun warum sareng kudu neja anjeun tanjiha kana bersihna. Tanjiha kana bersihna. Wa kullu nasin awhama tasbiha. Jadi wa kullu nasin sakur-sakur nas Quran atawa hadis awhama tasbiha anu mere sangka
kana nyarwakeun Allah jeung makhlukna, maka aya dua pendapat. Aya dua pendapat cenah. Hiji pendapat ulama kholaf di 500 tahun ka dieu ta ulama kholaf. Cek pendapat ulama kholaf mah nyaeta ditakwil, hartosna disalurkeun kana makna anu kaharti ku akal anu henteu bertentangan jeung tauhid. Tah jadi ditawil teh jadi diloyogkeun, disalurkeun kana makna anu kaharti ku akal anu henteu bertentangan jeung tauhid. Tah gitu. Di aya seueur contona. Kayak di aya sapertikeun lapad yadullahi fawqa aydihim. Yadullahi teh bi mana kudratillah, cek ulama kholaf mari takwil da bisi jelema ayeuna mah bisi heueuh tarapaleun kana hukum, tarapaleun kana nafsiran Quran, bisi kana disalirukeun yadullahi ari yad Allah, ari kakawasaan Allah. Tah kitu yadullahi teh di mana anana cek ulama kholaf mah. Tah kadua, pendapat kedua ya, pendapat ulama salaf dibekukeun cenah, au pawid dibekukeun, ditapwid, dipasrahkeun ka Gusti Allah. Adapun tujuan ditapwid cenah jeung ditakwil teh eta ngabersih eta pikeun ngabersihkeun tina sangkaan salah nyalirukeun jeung makhlukna, nyalirukeun jeung makhlukna. Tah gitu wakuluna sinawa hamat tasbiha awil au pawid warum tanjiha. Mana sepertina di dia tuh di dia aya contona dina halaman 54 urang contohan. Mana Allahu alal arsis tawa. Aya halaman 54 dina tengah-tengahan sing kuring aya. Bilih benten kitabna. Allahu alal arsis tawa memeh aya nadoman sabet memeh dina tengah-tengah aya qadis tawa basarun alal iraqi min ghairi saifin wa damin muhraqin. Aya Allah ar-Rahmanu alal arsis tawa ar-Rahmani ari Allah anu Maha Rahman alal arsi kana aras istawa eta anu ngawasa. Cek ulama sholat, cek ulama kholaf mah dimaknaan istawala istilah wal mulki. Eta cek ulama kholaf. Pas salafu mangka tadi aya pas salafu mangka di cek ulama salaf mah cenah yaquluna nyararios ulama salaf istiwaun la na'lamuhu. Jadi cek ulama salaf mah kieu we
Ar-Rahmani ari Allah ala arasy kana aras istawa eta anu istiwa. Ngalokanna kitu anu istiwa. Anu abdi terang naon manana istiwa teh. Istiwana Allah tapi cek ulama kholaf mah di wal kholafu yaquluna ari ulama kholaf mah nyararios wal al muradu bihi al istilah wal mulki cenah gitu. Jadi cek ulama kholaf mah di manaan istilah ngawasa ngabawah parentah wal mulki ngarajaan tah gitu. Seueur deui nya contona di dieu tah wah seueur wayab ka wajhu rabbika atau wayab ka wajhu rabbika tawa yadullahi fauqa aidihim tayadullahi fauqa aidihim cek ulama salaf mah ariyad Allah fauqa aidihim eta saluhureun pirang-pirang pananganana jalma-jalma yadullahi ari cek ulama kholaf mah yadullahi teh bimana kudratillah yadullahi ari kakawasaan Allah fauqa aidihim eta saluhureun kakawasaanana jalma-jalma kitu we panginten seueur ieu dina sarahna seueur di contoh-contoh anu matak nyalirukeun darana contoh wajah rabbuka wajah sareng geus datang naon rabbuka kayak dina tafsir Jalalain sok aya dina tafsir wajah sareng datang naon adabu rabbika adab siksa pangeran anjeun gitu. Sebab lamun yadullah di hartian panangan Allah engke teu sesuai sareng sifat mukhalafatul lil hawa disi. Tos kitu diantawisna mah. Wa najihil qur'ana ay kalamahu anil hudusi wahdar intiqamah wa najih sareng kudu ngabersihkeun anjeun Al-Qur'ana kana Qur'an ae kalamahu tegesna kana dawuhan Allah anil hudusi tina anyar wahdar sareng kudu mikasieun anjeun intiqamahu kana siksa Allah intiqamahu kana siksa Allah wa najihil Qur'ana halaman 55 wa nazihil Qur'ana wajib nekadkeun mukallaf wa nazih wajib nekadkeun mukallaf kudu ngabersihkeun anjeun atuh gewe wajib nekadkeun mukallaf kana bersihna Al-Qur'an tina sifat anyar wa nazihil Qur'ana ae kalamahu anil hudusi jadi wajib nekadkeun kudu nekadkeun anjeun kana Qur'an kana bersihna Al-Qur'an tina sifat anu kana sifat anyar alkina sifat anyar tah kalam Allah aya 2 kawan geus diteraskeun sifat kalam tentang sifat kalam Allah aya 2 hiji madlul kalam nu aya di Allah hukumna qadim kalam madlul mah kalam aya 2 hiji madlul kalam nu aya di Allah hukumna qadim 2 dal kalam nu aya dina Quran hukumna hadis kalam nu aya di Allah nyaeta madlul wajib ditekadkeun qadimna
kalam nu aya di Allah dalam kurung madlul wajib ditekadkeun qadimna. Anapun kalam Allah dina Al-Qur'an dalam kurung dal anu sok dibaca ku urang eta hadis anyar, eta hadis dalam kurung anyar kada ya sing apal, tapi teu meunang disebut anyar kajaba dina makom taklim keur ngaji urang santri kitu nya. Teu meunang disebut anyar kajaba dina makom taklim. Jadi kalam bisingke aya sangkaan anu goreng. Tos selah Quran teh lamun kaumuma qadim. Jadi teu meunang disebut anyar kajaba dina makom taklim. Panari santri mah geus apal kana hukumna. Pandina pendam dina hukum fikih bae ge pan dina fikih teh aya anu bisa langsung diumumkeun ka masyarakat, diterangkeun ka masyarakat, aya anu cukup keur urang sabab ke bisi timbul kasasaran, bisi timbul riweuh nya ari keur santri mah geus apal hukumna, carana wudu dina cai anu kurang dina 2 kulah, dina cai saember bari disukna teh ku panangan, ku dampal panangan, kan kudu apal heula kumaha niatna, kumaha mahal iktirofna, kitu meureunnya. Ari langsung diterangkeun ka masyarakat mah teh wah gagampangan atuh kana ibadah. Akhirna teh sadaek-daek da munang cenah cek mamahedar ge kitu teh. Lah jadi aya anu khusus pikeun kabat, pikeun kaumumkeun, pikeun aya nu keur urang bae tama dina kayaan darurat misalna teh. Tos. Jadi maka ku ayana kitu wahdar intiqomah anjeun kudu mikasieun wahdar intiqomah. Maka ku ayana kitu wahdar intiqomah anjeun kudu mikasieun kana siksa Allah lamun nekadkeun anyarna Quran, lamun nekadkeun kana anyarna Quran. Pakulu nasin mangkari sakur-sakurnas lil hudusi kana anu anyar dala nuduhkeun itu kulu nasin. Ihmil mangka kudu manteskeun anyar, ahmil mangka kudu manteskeun anjeun alal labdi kana lapat alladzi anu qaddala nyata nuduhkeun ieu lapat. Maksudna kieu ya pakuluna sinil hudusi dalla upami aya nas Quran atawa hadis anu nuduhkeun kana anyarna Al-Qur'an eta kudu dipanteskeun kana kalam dal, ulah dipanteskeun kana kalam madlul seperti dawuhan Allah inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna sana kami agung anjal tegas nusun kami anu agung kana Quran fi lailatul qadri dina lailatul qadar. Eta jadi upamina nuduhkeun kana anyarna Al-Qur'an eta kudu dipanteskeun kana kalam dal, ulah dipanteskeun kana kalam madlul. Tah kitu diandalusna mah.
Tawassalallah wallahu alam bimuradi subhanakallahumma rabbana asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.